Allah. Iyalah tuh heseng. Kula bukan rahasia saya tinggi soleh elmin sembarangan dia. Tapi mau dibuka kembali. Budak kudu dididik bahasa Inggris, haju digawe di lapangan terbang, digawe di curug, tekur di pagahan kuki eces, kos itu sebara risa kape. Jeng arah nakadinya kape. Jadi pagahan ge arah nakadinya no hesegi ye neangan ulama zohiron wabati. Anu bisa tafakur tengah peting lain nonton TV. Namun masyarakat nonton TV 39 datang ke subuh ulah disalahkan lantaran tangkorak kiai na goblok kape. Mana tutur kenana tuh? Sanajan nyana iya ngomong bisa, kiai mah ulah pilih, ainu bodoh ndek nele milih, na tante, nele ngajogrok kapa esar wadihari pentipi. Yelah, merosot moral Indonesia. Tangkorak kiai sarua bae. Tah, dina harti kudu kumaha atuh urang ieu? Mun ngadengekeun ceramah di mana-mana indah anu luar biasa tapi moral makin bobrok. Mun ngadengekeun manipulasi caritaan pemerintah luar biasa urang teh terus kesima tapi geuninganan jalan bae di jalan teu hade-hade. Ieu teh kumaha atuh urang nu dihandap teu sakolah SD di Bobodo kudu sakolah malulu. Nah, dibilang risi luar biasa, Inggris luar biasa, mun Quran jeung hadis hanya jadi mainan. Justru santri salaf lah anu berbeda jeung santri modern. Justru santri salaf lah anu berbeda jeung budak sakolahan. Justru santri salaf lah anu mempertahankeun secara utuh nu bebeneran. Tapi arembungeun lamun tadi kula ngadenge Ki Suhaemi sedih. Di SMA 2500, di pesantren moderna di KHS ngan ausa ukur 200 atau 300. Komo di pesantren ieu mah 50 ribu. Atuh leuwih sedih dari mana ieu? Nah, ungkapan sedih zohiron tapi batin mah itu. Naon sababna? Nu sakola ribuan eueuh hartina, nu sakola modern ratusan eueuh hartina, hiji nu pesantren nu nyaeun ka Allah jeung Rasulullah, makrifatnya na geus kabe. Oh, nanaonan ku hiji ge dicukup. Ngan urang hese neangan-angan. Hese. Kudu kuatu, kudu jelema nu bener-bener geus teu neuleu dunya. Mbungin karena dunia. Mun ke Eces mah ngajakana karena dunia baik. Justru ulama mah ulah ngajakan karena dunia. Dunia mah sekudu diajakan ke Jabaliyatul Insaniyah nangis sayang baik. Lantaran jelema beki dahar pasti neangan dahar dunia. Jelema beki nginum pasti neangan inuman dunia. Jelema butuh kadil-kadil itu butuh kendaraan pasti dunia. Nu HTG tak neangan santri dicipak ulah resepen karena dunia kayak dunia manusia. Tapi ulah itu turun ke dunia. Ia tak nu mengarah kadinya nu harare segesek luar biasa. Insyaallah kurang lemun ngadua tadi. Unggal haul, unggal ziarah, unggal-unggal kematian, tahlilan. Allahumma gfirlahu warhamhu. Wa'afihi wa'afu. Kiji dari Allahumma ya'al kubrahu rodotan min riyadin jinan walata ya'al kubrahu hufratan min hufarinya. Sina ternyata di jero kubur kedua lamun hinti rodotan min riyadin jinan taman daripada patamanan surga pasti menang hufratan min hufarinya tidak terkecuali sahabat. Di jero kubur teh dua rupa, hiji raudhatan min riyadil jinan, nomor kedua hufratan min hufaril miron. Ras ka diri urang, urang cungun bae ieu meunang teh raudhatan min riyadil jinan, apakah hufratan min hufaril miron rada dada. Aya aing sih bakalna meunang raudhah apa meunang hufrah. Raudhah teh patamanan surga Naimul Qobri geus dibere di jero kubur. Sakumaha?
nu dicaritakeun ku junjungan alam Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa meunang hubatan min hubarin irat agamul kubri ieu selalu dibaca ku urang Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahu hufratan min hubarin sapi kunaon teu nembus ka jero hate teu nembus ka jero hate aya naon ieu teh bangkawara awak hate urang teh asana gede amat halang antara urang jeung Allah, antara urang jeung akhirat, sehingga urang teu kusilak bata hate urang teh. Mun silakna teh ieu teh kana kemewahan, kegelamoran, kaduniaan bae. Dunia kiai mah lain dunia glamor, dunia kiai mah lain dunia kemewahan, dunia kiai mah adalah dunia kemiskinan, kefakiran batin fakir. Itulah jamaah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sing hade niatan para santri. Di saat kuari akhir zaman kesulit neangan ulama, ulamaul akhirat. Anu ngejuapet ulama dunia malu. Tidak arti lain kudu susah jasa. Urusan dunia mah urusan pamere Allah. Di udang-udang ke dasar susah mah susah baik. Kicing baik ke dasar sugi mah sugi baik. Kadieu nu hese ge ulama anu bener-bener ulama akhirat, ulama Allah Subhanahu wa taala. Tumbuh hiji, tumat maut hiji, sulit neangan ulama ul akhirat. Anu kos kumaha si ulama akhirat? Ulama akhirat mah anu selalu di jero hatena teh zikir ka Allah. Ulah aya bae inget kana dunia-dunia. Hese-hese nu mantek jadi kiai hese ge. Eh padu ngomong jadi cara kulat ieu mah babari tapi kiai nu beneran nu pake contoh ku urang tuh kiai kiai nu baraheula kiai Asdawi Caringin contoheun teh hese neangan kos kitu kiai Abdul Halim eta hese neangan kiai-kiai kos kitu teh belah dituna Syekh Nawawi Tanara hese neangan kos kitu teh kiai Abdul Karim hese neangan kiai-kiai model kos kitu belah dituna jasa Buya Cidahu hese neangan kiai kos kitu lamun neangan kiai anu sering tampil di televisi neangan 10.000 datang tapi lamun neangan model ulama-ulama nu tadi kurang diteangan ye diteangan diteangan 10 hiji ge nyapa aya nyawruk sulit anu luar biasa ulama ingat kadongeng di zaman Kanjeng Nabi keur ngariung Kanjeng Nabi kos urang we ge ngan detikan bareng para ulama kira-kira ka Kanjeng Nabi tinggali sakeudeung tuh lah itu bakal aya jelema nu muncul eta adalah ahli surga kaget kabeh sahabat maka diucapkan Kanjeng Nabi begitu torojo ayah seorang sahabat Ansor ngarana Sa'ad teksakalma luhayaan begitu muncul rudin anu luar biasa janggot tagih di sisiran-sisiran aca ngaracak cai urut kalawutu oh iya disebut ahli sorga teh saya kabeh pemandang menjelma itu beres nunang lima poe Kanjeng Nabi kumpul deui ka Kanjeng Nabi ulah samemana heula sakeudeung bakal muncul ahli surga. Wah, aya deui cenah bos. Cahaya mah mau meureun. Anu deui. Barang di dalam muncul ku kabehan ditingali ku jadu kamari keneh tama. Nu kamari teh. Beunang saminggu deui kumpul deui ka Kanjeng Nabi, bulan itu bakal muncul ahli surga. Kabeh geus nempo. Nah, ini dulu. Ya, jangan kemari kene sama. Lu etak-etak kene. Seorang sahabat nungaran Abdullah heran neng mah. Kita ketilu kali dipakai disebut ku Kanjeng Nabi ahli sorga. Aduh, panasaran. Milu aing mah ka imah na. Beres, bubar. Nyana milu ka imah na. Begitu milu. Punten cek Abdullah. Aya naon. Kula ribut tiba, ribut jeung saha? Jeung pamajikan. Aya nyandung meureun. Ribut teh pokona mah jeung pamajikan, jeung emak, jeung abah, jadi kula geus ngendong we jadi eta teu penting malah. Atuh teh nana, maksudnya nana deuk nempo ibadah naon sih ieu? Mani disebutkeun ahli sorga.
begitu seperti yang ngintip baik tahajud apa itu isi jelema jeung sabaraha rakaat tahajudna diintip punya rasa kira imam sahabat atau nah kadele tapi eta ya, kerek bae persis kalau urang datang iya bae kerek bae paling malu kali Allah kemalih teh penting kali Allah ya eta bae nu kadek kerek penting capek meureun coba isuk penting dedeuri isuk-isuk sholat duha kerek dua rakaat bisa aja bos gitu mantannya intip deh penting pasti palem yo mah hebat katanya penting diintip deh kerek baik kerek kerek cek pak kerek deh baik kan kerek yo uwe tak ajuda ke uwe kudang subuh lagi hampir kebelangan ya di sorga cek anjing nabi ya masya Allah iya di gadar ya kayak uwe lukir baju ada rekir kabe wah tilu penting cek cek tadi tulik mereka tilu penting saru apa masya Allah jauh lu aneh datang ke isu-isu ke kula sebenarnya mah hampura ya kula tek balik cuman penasaran jasa hayang nanya emang eta mane mah pan teu ngadenge waktu mane hendek muncul kan di nyarita tuh deule sakedeng deui bakal ahli surga datang mane nu kadua tuh ahli surga deui datang mane deui nu katilu tuh ahli surga deui mane mah teu nyaho disebut ka ahli surga tak iya kula penasaran padahal lagi ibat peribut terlalu jeng pemajikan jeng bapak jeng mak ngan ima hayang nyaksikan keistimewaan mana ibadah mana penting naon jaru hebat mah tenah penting sehat tahajud baca Quran macam zikir tapi mana udah kere penali sorga tuh ya tuh nyaho secara duko siwain tuh bahwa gak di sorga berenya jatah tekudung mondok asal kerek bese sering ispamit, sering ngering tiru lagi apa? Ya tawel, kadi. Kadi Abdullah, ijlis. Besi pandai panasar, ya. Kula manggis itu dan ilmu kukasim rasul. Eh, munawa. Ilmu zikir di hati. Jadi kula mah lempang kaya zikir bae Allah, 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 Allah. Penting ai kaburu tahajud eta kaburu teh ngan kula mah kagigir ka sisi Allah Allah datang kareup sare Allah Allah kadang-kadang kagundamkeun kula mah sare ge Allah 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 ai urang dia mah bae gundam na lain cewek bae nol cewek bae nol teh de cewek bae nol mah naon jaman bae teh ke jabla ye jaman oh kitu kitu kula mah dan mantap di harita terus baik kalau mah zikir bari lempang bari digawe tah jadi kalau bagawa teh zikir we ka Allah tah mantap ku ari teh cenah lima tiru teh lantaran eueuh deui nu pake kadegeuleun ku bata hape kula iwal ti Gusti Allah nikmat tiru teh boro ke aya jam dahar ke eueuh teh jadi surga di alam dunia ieu kula geus manggihan surga di dunia kan lantaran ieu langit menangin Allah, bumi nangin Allah, kula nangin Allah, kulana babarengan jeung nyeun langit, nyeun bumi, jeung nyeun kula. Geus teu kudu boga naon riweuh asal bareng nyeun Allah teh. Geus geunah nyeun kula mah sebab bareng jeung nu boga jeung nu nyeun. Paro, cak Abdullah paingna. Orek mah sakerek-kerek mah sama. Tah, berarti kerek teh teu akur jeung urang Gandaria. Sugan teh teu akur. Nah, inilah turun temurun datang ke kuari ahli la ilaha illallah, ahli Allah, ahli zikir pasti bakal berbeda baik. Tu pernah berbau dunia tapi dunia nuturkeun. Kirup di pesantren mah kulah menghayal dunia atau jurusan beda jeung Ceki Suhaemi. Ceki Suhaemi mah kudu di dunia emang jurusan sakola mah kitu, tapi jurusan mah pesantren mah lain. Didik amil lillahi ta'ala ikhlaskan engke bakal inuh buka barokahan beda jadi ulama kota ulama dunia tapi ulama lembur ulama akhirat bakal beda engke anginnya seger ulama akhirat mah bakal seger nikmat eueuh ka sieun eueuh ka rempang menghadapi sahabat
sebab kebabaringan yang Gusti Allah tanpa pamri sahabat salah salah ke benar benar ke sekali haram haram ke sekali halal halal ke lima firu sebab nyebut haram asal jeng Allah sebab nunyin haram Allah yang kada menyebutkan halal asal jeng Allah sebab nunyin halal Allah atau kurang nyebutkan mubah cak Allah asal barang jeng Allah nikmat luar biasa mengurang lis hidup napak dina syariat di jerona dengan ikrullah. Iyalah nu hese. Kula buka rahasia sendiri kisoleh lain sembarangan dia. Tapi mau dibuka kembali. Ayah sendiri omongan anu luar biasa. Pas. Pas jasa mengenai ke abah kula mawat tak tangkelana anu menghampiri dari golongan kiai almarhum kisoleh. Nyana menasehati ke kula nasehatna nasehat anu sulit diduga hiji. Nomor kedua nyaritakan keluarga nak diantara anak kula rencana nak mau lihat ke ayah anak nak anu kuari bukti. Nah iyalah lamun lain ucapan ahli Allah mual bisa tak memandak lain sembarangan tak boga hiji sejarah jeung almarhum di dirinya nakir ngaji mimpi kapanggih jeung abah kula. Kemudian impian tersebut teh dibendu babak kula teh. Nyana gegeraan datang ka ditu ternyata sesuai jeung impian. Teu menang di aji kitab eta teh. Saat eta ieu lain sambarangan nyambungkeun batin jeung batin teh sulit luar biasa. Karena mantak aya naon kitu rindu ka Ki Soleh almarhumah. Mana rindunah di mana awal Ramadan selalu tajeng Ki Karim ka Cilongo mawa naon gara-garana ieu naon tatakuiman coba ieu tatakuiman akur teh henteu lantaran kula saguru di ditu ngan beda kurun akur kedek lebaran mawa deui tatakuiman akur teh henteu hanya ieulah anu osok rajin mamawa tatakuiman hilal antara awal Ramadan jeung itu menjelang lebaran. Saliana itu pernah ayah. Mentak begitu tak ayah merasa kehilangan luar biasa. Di loba-loba carita-carita anu khusus untuk perlu dicaritakan ngan mengena anu luar biasa lain sambarangan. Mentak urang doakeun mudah-mudahan anjeunna aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala, aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Doa nulis jelas mustajab da'wat mudah-mudahan pondok pesantren ieu bisa diteruskan kalawan sauyunan lurus niatna kudu loba boga santri mah hiji tapi jadi ahli Allah komo 10-20 jeung 100 ulama baheula ngada doa Gusti mun ieu santri bakal jadi fitnah cabut Gusti. Tendeng dari santri yang menghentik jadi fitnah. Kesiapan kadinya, ulama bagai ulama ngadong hati. Gusti. Lamun iya ilmu abdi lumana kira-kira jadi fitnah. Gusti, fere ilham. Supaya ulah ngajadikan fitnah. Batur mana kesiapan kadinya ngadong hati. Lain ngeceritakan hayang loba santri. Tah, elah ulama nu itu muhesegi. Ulama nu siap ngelobakan santri. Siap manajemen. Ulama babari kusitu mepasaran di pasar kemis ke loba. Tapi ulama nu ngadoa Gusti teh kudu loba hiji jadi ahli Allah, dua jadi ahli Allah. Ieu nu hese geuneangan ulama nu model kitu anu nyumput di tengah-tengah keramaian, tempat diindahkeun ku batur, tempat dihormat ku batur, tapi justru di jerona aya mutiaraan neangan ulama nu kitu nu hese. Anu ulama berdampingan jeung camat, jeung bupati, jeung presiden mah bobrok wae. Tapi lompat tina keramaian eta ieulah nu sulit. Tapi lompat kabehan cak ke Eces atau deuk kumaha di kota. Ayo babagi bae atuh. Nyana-nyana di ditu urang-urang di dieu. Engke di akhirat teh nyana-nyana ka neraka urang ka surga atuh. Pas kitu amat teh. Tentu boga masing-masing makom surga na mah akur ngan beda cepet jeung lambat ngadoa. Nu ieu mah cepet ka ditu, ieu mah lambat. Malah rada ngajungga ka kadeung. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hubratan min hubaril niran. Ternyata di jero kubur teh aya dua liang. Liang rawdatan min riyadil jinan, nomor kadua liang hubratan min hubaril niran.
nu mana ieu rodokan min riadil jidan nu jelema balik ka jero kuburna nawakal bin salim salamet tina kakafiran salamet tina kaujuban salamet tina katakaburan salamet tina ria salamet tina hasud panyakit-panyakit eta teh kudu diangsongkeun ka dokterna sarua jeung panyakit-panyakit awak urang kering badan kudu diangsongkeun ka dokterna lamun urang kering awak ieu teh diangsongkeun ka dokterna angel kacageur batin ge kudu diangsongkeun. Di mana posisi ria, di mana posisi ujung takabur, hasur, hanya dokterlah. Nunyahun, ku ayana sakitu, hanya ulama akhirat. Nunyahun, karena urusan-urusan batin. Ketika suung tina batin, ulama jeung umaro bakal akur baik tingkahnya. Tapi ketika ayah jeroanana, ayah batinan, bakal beda mungkin. Cirina, di mana kiai disedayakin narima duit pemerintah rada demi. Tapi lamun kiai masih kena acul-aculan karena duit pemerintah, kiai sarwana tamu bos gitu. Hese, ini kerja ditakir hese. Hese jasa, jadi santri ke dimana-mana, hese, luar biasa. Kula nyabah ke Jawa Timur, ke pelosok. Kula nyabah ke Jawa Timur, terus ke itu ke mana, ke... Gitu, lirboyo. Kulanya apa ke Jawa Timur, ke Kewagian, dan lain sebagainya. Santri, wah luar biasa. Tapi ketika ngobrol jeung kiai ini, kiai seri. Ketika ngobrol jeung salah sahiji kiai, seri. Ketika ngobrol jeung kiai, utuh luar biasa, malah seri. Kunaon lantaran santri kuari, arahna beda jeung santri nu baraheula. Ngan ku ayana nu ngaji dicakena geus alhamdulillahirabbil alamin. Santri nu 3000, santri nu 1500 nyana malah ceuri sebab anu jadi ahli Allah nama Allahu a'lam berapa kiai. Berarti istimewa ta kiai. Alhamdulillah lamun di Jawa aya keneh nu berpandangan seperti eta. Lamun di Jawa Tengah ayat sababara kiai nu mengarah kadinya, lamun di Banten masih kene ayat masih teger asana dia di Indonesia. Sebab pesantren mah teu leupas tina cerita wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Turunna para wali sanga terus ka belah di saha nu bisa neruskeun ilmu zahiran wa batinanana eta lah nu bawa umat kana jalan anu lurus lain lalagaan. Nah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Teu bisa dipanjang-panjang ieu nyaritakeun eta tah padahal mah panjang bakal mata Allahumma jal qabrahu radatan min riyadil jinan wa la tajal qabrahu hufratan min hubari iraha deui bae ngan kitu we mimitina kanjeung pernah nyarita innal mauta yuftanuna fi kuburihim sab'ata ayyam in kanu muslimina wa arba'ina ayyaman in kanu fasikina. Innal mauta sa'ingana mayit-mayit. Yuftaruna ayyus'aluna wa yuhtabaruna. Ditanya, dicoba. Dikuburihim di jero kuburna. Sab'ata ayyamin. 7 poe, 7 detik. Ini diproses terus. Ditanyain kanu muslimina. Namun muslimnya ditanya terus baik. Nu paling panjang pertanyaan anak. Urusan umur sakedeung ditanyana, urusan ilmu sakedeung ditanyana, tapi urusan dunia mah angel luar biasa ditanyana. Iya. Teman-teman, urang mah make ahli sunnah wal jamaah mah make tiluna, make tujuhna. Iya, 7 poe, 7 peting ge lamun jelema nu biasa. Namun jelema naik istimewa solihin 3 poe 3 peting. Namun jelema pangkat waliin min awliya illah 1 poe 1 peting wakila lah zota. Formalitas doang. Tinggal urang ieu ditanya na bakal na ieu 7 poe. Apakah itu na tadi 40 poe lamun pasikin 40 poe 40 peting ditanya. Nukar kuban nupasek hurut antuatillah sholahat rada cara malah tilokwar. Puasa gitu kayak main nonton TV terus. Eta pemerintahan korupsi kredit terus saya. Ah, iya pak, iya bakal lah. 40 peti. Apakah digagarnya pak? Eta pemerintahan. Tidak ada tak. Tidak ada. Masya Allah. Teman-teman, Imam Subki
ngayakeun tiluna, ngayakeun saduna, ngayakeun tujuhna, ngayakeun batang puluhna. Kuari urang ngayakeun haolna, kula pernah diangsongan kitab Bid'ahul Haol. Bid'ah Haol, tisaha ieu ti PKS. Dulur kisuhek meureun. Itu nyana mah bakalan baru di urang. Ieu aya kitab lagi ari Bid'ahul Haol. Kulantaran dicelongok sok aya haol, haol tuan seh. Nyana meureun hadir, geus hadir kira-kira beunang sabulat mawa kitabna. Kita diuk kukula sebab bawa nama dua jeung Sarah Bukhari. Tanya kukula, di mana, dari mana kamu? Sekiannya kula di Karawang, deket kaki obay, deket sini dirinya kula. Dulu atau lain sih juga main, di potongan lain bangunannya. Cing di mana sih ya? Di perumahan. Ibu ke kita bilang di mana sih ya? Iya kula jenah di guru kula. Di mana guru na? Iya di perumahan. Ngarang apa? Kulan. Guru sih tidak hadir. Guru sih tidak hadir. Kita kali ini geran HP, warisnya mau HP tante. Nyata gak geter-geter. Endahan dibawa dia, sakit kehel, udah dibawa dia, kehel lah, baca lah. Ayah, ya, dia bisa baca kitab tante. Ada gak geter-geter, kita kikian, yang tadi bawa dia baca, yang mau pulang. Cek kanan, ini tadi yang tolong, itu ya. Jadi kula yang terdiri, sakit nih. Ayah kita bidaul awal, Masya Allah. Itu ya kita udah segede tafsir. Ngan kulantaran nyanakan jenang, bangun hitup dirinya, kiri dirinya. Jadi bawa dari tadi harus beli tak kitab dah, tak mungkin beli coba di jerona ya tidak kumah etasi. Nandu jelas awalnya itu dulu kukula nyeritakan bid'ah seluruh haul ayah dirinya dina mimiti dina tungtung ada haul ngaratus haul ulama haul macam-macam haul wali haul rasul datang ke muludan ayah dirinya tak bid'ah katanya. Ya barang diselidik terkelirik orangan yang ada di PKS. Dulu banyaknya. Ayo. Oh, enu jadi harus wajib kurang. Ya, mau datang ke diri, nyana. Kalau mau ngabis akun, mah. Nu jelas, kurang mandi dia, alhamdulillah, Erobil. Alamin kula rindu, kakek suha ilmi, nus kebal, tetap panggil, nonton ke kula, tidak nyari, tapi kula, nus kebal, tetap panggil. Sebab kapan kita waktu nikah kan dulu nari tadi cilamok datang ke kuari dan karena kapan kita mulai beberapa tahun ini ya alhamdulillah ya rabbil alamin kurang ini dia bisa kumpul para ulama para kiai ya ulama aja kurang bedolana para santri mudah-mudahan kurang kebehan ya di narokat yang Allah Allah subhanahu wa ta'ala tuntut ilmu di akhirat ke dunia mah tekudu disitahan ke emang sekadinya naluri nuhese membelokkan batin supaya benar-benar jadi ahli Allah subhanahu wa ta'ala kita 100 santri 10 tuh jadi ahli Allah kabeleteran kabe lain sasantri eta tapi sakampung lain sakampung mungkin sakabupaten kurang lebih ngeritakan zikirna ahli zikir kakaler 45 kakidul 45 kakulon 45 kawetan 45 kabeleteran ku zikirna ahli zikir sebentar di mana ayah ahli zikir tetangga ilogara zikir cukup baik gue tadi malah sholat kecil lakukan ke situ belum pan nah iyalah hadirin kaum muslimin yuk kurang angkat ilmu Allah subhanahu wa ta'ala lantaran ilmu-ilmu nukuran diaji mah ilmu wali minimal karangan Syekh Nawawi wali Allah qoblah itu nama Syekh Zainuddin Malibari wali Allah wali kutub teteh qoblah itu nama Syekh Sarwani qoblah itu nama Mughni Muhtad Ibnu Hajar Imam Romi wali Allah subhanahu wa ta'ala mangkat dikutuk kunyana lamun urang ngaji kitab wali tapi teu aya bau-bau wali acak. Aya teh bau urang wali ya nya matur. Kayalah jadi urang lempengkeun tuturkeun guru-guru urang ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala. Baheula sering kiai di Bogor, di Sukabumi, di Cianjur termasuk Tangerang nyaritakeun Abuya Dimyati. Terserap ku ilmu nama
Sebab ilmu nama pada ngaraji, mundiri tumu ka Juman pernah ngaji, mundiri tumu ka Samsiah pernah ngaji, mundiri tumu ka Ihya pernah diaji ku santri teh di Absaha, mundiri tumu ngaji Mugni pernah diaji ku santri, mah bobo dijawab mah anu serap ka Abuya adalah pemakaian ibadahna. Teu daya campurna, zikirna, maca Qur'anna, teu loba omongna, eta tu serapna. Kitulah namun guru-guru kula di Garut ajengan imam jago jasa nyara majuman jeung sangsiah teserabeun batur teh, tapi ketika aya hiji masalah pernah terjadi di Garut nyana teu pernah muka ikna, nyana teu pernah muka bugia, teu pernah bahkan hampir teu bogaeun meureun kitabna, nyana mengaku gulungna teh ada di ditu na teh ngan syukur juman jeung sangsiah we hobina teh paling turun walahiyah. Kalau nggak kau hobi banyak nama ngaji tiap pos itu dekat hari dekat dekat murid pokoknya main juman samsia turun malah dia wahara ajengan imam tak kaya istimewa anon ayah kiai sulit hari tante masalah nikah jadi masalah wakaf kesulitan di Garut saya kata kesulitan kaki ayu kiu kaki ayu itu kaki ayu kape langsung kengker dina motong rambut rambut acan. Marhaba motong rambut di incu na, incu kapi incu, kiai karumpul kawe dirinya, langsung ke masalah, luker mucus na, dipake karumit ulama Garut harita. Kuma cekan jangan lima, boleh coba di naik, nah masalah nikah, tak itu.